Manusia terluput karena hutan. Manusia sok loba hutan. Manusia tansok nyian hutan. Manusia tansok ringrang-ringrang. Sanajan tarangin jam duit pasti aya bayar. Salilah hirup di dunia moal eureun-eureun. Kudu mayar listrik, mayar sagala kabutuhan anu kudu dicumponan tiap bulan. Tapi tong hariwang ku Gusti geus dimilikan. Kudu loba sabar ulah belikan. Cukup pasti cukup jang biaya hirup, tapi moal cukup lamun jang ngagaya hirup. Jadi kudu loba syukur lain tak kabur. Kusabab hirup mah tinggal nada goan dikubur. Kalakuan sing hade loba nulung ka batu. Teku harta masih boga tanaga. Nu penting barokah syukur jeung bagja. Sehat awak cukup harta nu pasti tenang jiwa raga.